Naon? Anjing. Udah ini udah sakit udah. Ini udah. Ini udah. Live eta? Aida, ayo. Sudah live. Ieu macetan ieu. Nah, ah, ayah. Tinggal kanya ayah kasih dede. Tinggal kalam. Kok kenaon? Goblok sia. Eh, rekam. Udah goblok sia. Eh, tong kitu enggak gua kan dek. Gugah. Eh, gugah dek. Asar heula. Eh, asar dek. Gugah, gugah, gugah. Hareng. Hareng. Teh minta sanan teh. Dek, baik. Siap. Ini asal itu teh. Nah, macam-macam anjing. Seru aing, kubani ka aing. Bina-bina teh sia teh. Cuman teh. Ngomong. Ada aja tadi udah. Coba nih dore tadi. Tuh salah. Eset. Kakang, Dede. Ayo. Bantuan, bantuan. Iya bantu. Sama ayah don. Kang, tahu gak? Kang. Ayo kamu pergi. Hah? Anjing kopi ngau sakoda ngako. Dek. Dek. Yup. Ada. Aja bean. Hah? Aja bean. Tenang apa tenang? Ah masa aing liwes ya. Aing beca. Hah? Budak urang eta mah kitu. Budak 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 uing sia teh. Teh. Hajar teh. Teh hajar teh. Kengken eta karunya jajan. Keburu keburu. Teu bagaya we. Otak aing kan di kana nya. Ieu jeung baru Cek udah. Satu, ke satu, kedua, ketiga. Udah curut udah. Iya. Udahnya ngasih dede dulu tuh. Ayah, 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 pasti dari Indomaret ke Daikolot. Ya, ayah, ayah, kalau pas sudah Asar heula deh, gitu, asar heula deh. ke Daikolot ya. Sauda, sauda. Lain sahur, asar. Ya. Asar heula asar. Asal deh, asal. Salat heula gitu. Salat subuh heula gitu. Terus. Adana, adanan, adanan anu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada. Ya wah. Dek, asal dek. Hah? Orangnya aja. Apa sih? Apa? Dewa boy goblok. Iya, ada ke iya. Udah angkat ke asar-asar itu deh. Satu. Anjing. Cik cerah sermat tiluan. Ah. Erek cerah sermat tiluan. Beb, urang lah, Beb. Cicing atas ya. Cicing. Ai malam. Terus, ada asal, belaku asal nyaho. Antopin atuh nepi ka buuk menang mabuk. Heeh sia. Tip lah. Tip lah. Kiama. Kiama. Coba cerita goblok. Inaun teh yang ieu teh. Kayak yang ieu nya. Mana nanti? Mana? Ah. Mana gitu? Ya, Nah, goblok naon sia teh aya aya. ayam sukro, Naon sate domba. Iya, goblok naonna goblok. Tiga dua tuh. Gitu. Kekedoan. Kita sareng heula, kita sareng heula. Eh, pedang euy. Ini tina uing goblok. Dia dapat dipakai. Ah, sia Bib, ah dicokot Bib, Bib, ah sia Bib, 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 Bib. Ya tina aing goblok pake urang tuh. Ayo. Kasih atuh itu nu aya. Lumayan. Jeung cemana kumaha kamari? Jeung cemana kumaha? Hei, Hei. Madeng. Jeung cemana kamari kumaha? Si Bunda kumaha si Bunda. Naon? Jeung si Bunda kamari kumaha? Mending teke. Eh. Bunda kieu. Heuh, jeung si Bunda kumaha kamari, jeung si Bunda kamari. Eh, hujan. Dia teh juga teh ngirimis teh cai pek teh ieu nya. Coba anjing. Awan nih gitu. Yuk. Urang ku anak jeung bapak rek gelut, nu era keluarga. Bae hayang gitu tadi. Wani teu. Lain aya bedog teh. Anjing we goblok. Sieun Budak boga cincin hayang. Budak boga awewe hayang dari bapak naon? Iya, Mas. Iya mau sekelam. Kecuali anjing cak goblok nyengir goblok kuntun lu coplok aja. Lain. Eta mah bingung. Ningali bibir jeung irung. Sarua. Mantap. Delek ka dieu heueuh da bener. Halo. Delek ka ditu heueuh tiga bapak. Aduh. Ya dede dicium Pak RT ya. Entong itu. Anjing teh. Ieu teh ieu tah. Botak heuh. Tah. Kamari Pak RT nerima ieu. Si Igo. Budak rek kawin, wenang datang ka imah. Udang sa. Budak Mang Adeng kamari. Udang saha? Goblok ribut teling. Kamari Saigo datang ka imah, teh diulem. Budak Mang Adeng rek kawin saha si bungsu. Bener eta teh? Musim mana? Heuh, si bungsu rek kawin cenah isuk heueuh. Heeh. Dede korek korek korek. Dan eta ge hajatana ge tanah tanah si nenek dijual. Eueuh anjing teu boga duit, teu boga duit acan. Eueuh aing. Menjadi bapakmu kudu tanggung jawab kalau jadi anak. Bae pada teuing. Di bejaan teh nya. Soal aing ngomong juga Bang Barano semut. Anak rek kawin sok bere modal. Mun dia mau ngengong teu puguh. De. Ngomong hayang nabeuh naon? Debus. Anjing kaos kaos celapa anjing. Ya ya. Parah. Beki dia tepas beki parah. Naon. Datang cemana gitu. Datang personil dia kieu. Datang RT ah leuwih parah. Cie cie ada. Bae, Pak RT bobogohan jeung budak. Bener. Amun cemburu awas. Eta ku ieuna teh ku ieuna ku imutna sama gitu. Tong diporosotkeun. Naon nih mudah-mudahan. Ih, saha aya teh. Mana aya? Eta Tah budak anu mah. Boga WC umum kumaha cer dibayar? Sia goblok ngomong-ngomong kasar sama dodet anjing. Oh. Apa di dinya. Aing tah bogoh antara aing. Hidanganna geus aya keur hajat teh eueuh. Sama dia tenda kursi geus siap. RT mah nanyakeun bisi eueuh modal keur kursi tenda geus aya acan keur budak rek kawin teh. Rek kawin teh lain lain jeung batur. Gimana? Mulut kabogoh bapak. Si anjing. Geus aya keur kursi, keur tenda. Tong bebeja ka saha? Sok ngomong, sok ditulisin anu ku Pak RT sok nu nu acan aya naon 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 eueuh. Sok. Dikeun, sok naon wae nu acan. Nu acan naon wae nu eueuh. Sok. Nu acan nu eueuh sarua keneh Pak RT. Sok. Naon ieu tenda. Genep, tenda genep ka opat. Nya. Kursi sabaraha puluh? 12. Mata lu 12. Igo. Igo sekarang. Oh, eta tuliskeun Pak RT tuliskeun. Sok tuliskeun ke Pak RT. Pak RT kayak ieu. Anu sesalaman teh naon ngaranna teh? Peker bagus. Baju batur kan. Sah. Oh, nampi si Madon. Oh, walimahan atuh tama. Nampi abdi nikah ka Nyi Ihi biti eueuh ku saparangkat alat muning pangpang garus ningkal dibayar kontan sia. Gitu kawin mah. Sok Pak RT ne papatahan, dengekeun atuh sia teh. Boga bapak. Lain ngadengekeun. Siapa? Kamu cerita koplok. Lain cetak we eta proyekna geus dibayar acan keur ngawinkeun budak teh. Aing mah biasa sih eueuh koplok. Naon kayak hajatan geus biasa raskin, oh ka era pisan jadi bapak teh. Aing teh tuang. Oh, nu penting mah tuang. Pira aku erek dina piring sayogikeun pingping toke. Tumis kenteng si anjing. Anak bikin guruk. Semenit ini. Ha.